Nah, itu sangat the best sekali, Bos. Ciak-ciak abrek. Jelas lah. Bos, tuh, Mang, naon? Ayo ulin lah. Nongkrong dong, nongkrong. Nongkrong. Sia, ulang-ulang we goblok coba lu pulang. Nongkrong mending banget jeung aing ka mah. Sia goblok motor itu. Goblok atuh nu nyepelekeun pira motor elektrik ciwak lah Banyut, motornya banyut. Ayo, ayo tarik tenagana lah. Rokot. Rokot mah di dieu, aing mah di ditu oge. Oh, ngomong unggul cok cok bawa, bawa. Buru ulah lila. Ajak balap, belum tahu ciak-ciak abrek. Apa oh, sok lain apa dia? Pokoknya mah wani yang ngajak balap si kuyungnya. Si kuyung ngajak balap. Liwasan aduh. Lamun eleh mah enakeun gitu. Wah, itu tabrak. Isi kata kumaha. Cuk, ciak-ciak abrek piraku. Wet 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 wet. Cetarap suarana sok coba suarana. Suarana ieu. Ciak abrek guys. Hah? Siapa ya? Kodok bangkong sia tanaman gituan kuring. Ieu motor aki sia tuh. Nah, motor mah berarti ngujang sambu meureun. Ah, ke level level motor gitu malah.